Kanto Putra Tolai. Saya Chandra Putra Tolai. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share ya. Jangan lupa sebanyak-banyaknya biar SKG makin maju lagi ke depannya. Amin. Amin. Gor, Naon? Dia boy ganteng, Gor. Bener, Get. Oh, ganteng dia. Heeh. Ayo datang mau kulimis gitu dia. Pakai jas pipi naon? Ih, anehan sih dia mah, Get. Masih kerja empang ya? Eh, lain lah. Kayaknya masih kerja empang gitu dia. Lain. Mau kulimis itu. Udah yuk, nongkrong yuk. Kamu udah ke mana? Di warung Teh Uting. Warung? Oh, nongkrong yuk. Ayo tuh, daripada keselnya. Oh, lah. Ayo. Gor. Iya aja ilu nongkrong di warung ge jeung budak teh urang mah teu boga duit. Ajun. Hayang ngopi teh ya. Nganyuk ya urang lah. Nganyuknya. Menang gitu nganyuk. Nah, nih. Budak calon penghinaan data aya tuh. Diledekin. Ah, benar. Gerakan yuk. Emang jokan ya budak dua. Gerakan yuk, gerakan yuk. Siksa orang yuk. Woi, Gor, lihat tidak? Ya, Jod. Eh. Wah, salama-salama segala. Ah, sama-salamanya kami. Yuk, yuk. Yuk, boleh. Yuk, ah. Yuk. Dia yang kayak ente. Hayang, Bing. Boga teh ente. Boga, lagi jajanan. Tuh boga duit boleh jajan. Bukan bisa ini aja. Udah kaisin. John, John. Orang dia. John, di parung hujan. Di warung aja aja. Deh. Banget garoreng. Teu baroga duit. Mang hirup. Baroga duit sih. Tadi genek menta. Menta, tadi ge dibelikin moal. Menta. Menta. Pinggir jalan sih menta mah. Ulah menta ke kami. Eh, Biar nampan kok lah menta-mentanya. Nih. Oke lah, tahu tuh orang diledek gitu. Bau toke, nggak sih bau toke lah. Itu. Orang kapos bae lah. Oh, yuk. Lain masalahnya tadi orang diledek, harga diri orang kayak di mana, Gor? Mentang-mentang orang eueuh duitan. Mungkin orang mah hirup dan di dunia jeung hinaan doang meureun getnya. Mungkin gitu lah. Sedih aing mah. Wih, kemana nak? Ayo, kapan tadi nama? Ayo dia. Ada dia jelema garoreng, ada dia. Tadi nama kapos, hari kita Terus dia di dia mah gorengan tah. Oh, nya. Gorengan, gorengan, gorengan. Gorengan, Gor. Oke. Ge heula. Main cokot bae. Penawaran oh. Emang yang meuli yang gratis. Hari gini gratis nggak ada tahu. Bang sih geus cukup. Cukup goreng kabehan doang gitu maksudnya. Oh, ledek di orang mah di ditu diledek, di diledek. Emang ya, menang diakan tuh. Ayo ngomong-ngomong cerita ke mana ya? Kapos. Kapos. Bohong dia mah lain kapos. Kapos. Nek tampang banget kos gimana Wah. paling. Nipu asal bohong lagi mah. Kecil mah nipu. Lagi mah harus nipu. Banget aja, banget maling kabeh ieu. Ini sih yang gorengan. Ayo lah, orang gitu. Ayo masih yang gorengan ini ya, ya. Ya ulah ulah geus coba. Ah, geus cukup. Kurang tak? Menang lah. Ah, lamun kurang. Ah, mau mau lah. Lihat. Lihat dia lihat. Eh, ini dari si aku aing. Ada tuh mabur. Gor, di Gor lah, di Gor lah. Di Gor, Gor. Capek Gor, bang aing jadi ledekan bae ku budak. Ih, si kurang si apa-apa deui diledekan bae nya. Oh, arah-arah heuneun teh gitu jeung babaturan gitu, ya ampun. Gor, aing masuk sardih dilaledekan bae, aing sedih aing mah ieu. Ih. Eh, jomblo sabun keur narongkrong di mah aing ya. Bae di bae nu ngaledek Gor. Garoreng gitu, ieu mah asana ngagaladekeun player doang di mah aing. Eta si dia ngomong kurus amat. Seukeut omongan. Woi, sia mah asana jeung kacamata aing jeung mahalan kacamata aing ye. Aih. Ieu imporan ieu ya Korea. Oh, set, Gor. Itu lah sia daripada ngeblokan lantai aing. Oh, Gor, ayo lah ini tiar lah. Si urang get. Ini dulu serius. Alas keur kader itu lah. Euy, Lin, dalam waktu. Aing mah. Gor juga gor lah. Ya lah. Gor. Cuma urang aing mah ya ih diledekan bae ku budak urang ulah benerna di mata budak teh benerna urang. Aing mah sedih diledekan bae mah. Aing mah ya hampir putus asa aing mah diledekan bae ku budak. Budak mah ya. Heeh, pan ditawaran ongko tadi urang gorengan dibere mah henteu. Ya sedih henteu sih gor. Iya mau bae. Jadi urang kudu kumaha? Urang geus mikir bae yuk. Ayo geus lah. Kumaha ke? Kebenaran aya tali engket. Eh, heuh gor aya tali heula kiran. Nek sahur dia heula bae heula. Urang duaan bae lah. Duaan bae langsung. Ame bareng. Ayo tuh geus. Gitu na kan urang ngahiji. Eh, laju laga budaknya, ayo urang sugan bae urang geus paeh mah budak sarieun ka urang. Teu ngalaga deui ka urang, teu ngalerek deui. Gon, lauk, loba ladanya. Oh. Udah gitu yuk. Tabrak bae. Oh. Eh, eh. Itu bener kendaraan. Ai, Lalagaan di dia nya. lalagaan tenan ya. Wih, gantung diri. Udah. Ai, Udah diledek. Dia ngeledek sarua. Udah, udah kalah ledek tadi. Frustasi udah gantung diri. Ai keur hirupna ge sarua bae jore, apalagi paehna ieu nambah jore ye. Lain papa tah. Geus geurkeun budak heulaan. Geurkeun budak heulaan. Kumaha ngagotong urang aya duaan bae mah. Malah angkeun teh gede urang lah sama budak. Ini geurkeun. Oh. Ai. Teu nyangka aing ka budak ieu. Atuh dak dia mulai sampai kos kieu. Eh, gede gede. Budak. Kunaon ieu? Bos sia sih sok ngeledekan. Tadi kau yang diledek ieu keur di main diuk. Ah, alah dia. Dicekek dia. Iya kumaha kan ieu? Nya ya, urang kumaha kan ya? Geus kieu bae lah, maning jauh urang kudu ngabiayaan. Urang dong. Hayang ngabiayaan kos kieu. Geus maning balangkeun bae ka galian ge ka empang. Ka empang bae, ka empang. Geus ayo tuh. Ayo ayo ayo. Dibalangkeun ka empang moal bekieun lele ge ieu. Gotong. Ayo gotong. Ayo, ayo, bantu nih. Ayo, Gotong, gotong. Ayo, ayo, ayo. Berat amat ya. Coba ngeliatin dosa. Ayo mau sendalna. Ih, berat ya. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. 1, 2, 3. Gor. Urang ganggu budak yuk. Ayo. Budak kamari palit jasa ka urang. Urang manta gorengan kuat dibere sabelah. Heeh, nya. Sacuil aja manta gorengannya. Heeh. Ayeuna ku urang lalaga yuk. Urang mah pan ayeuna kan geus paeh ye. Moal ka ieu, moal aya ka sieun. Nyana nu kena sieun ka urang. Hayu. Hayu, geus. Jon, aya budak Maro Dharma eueuh piledekeun urang. Musuh aing kersa tadi. Oh, ledekeun teh ujung pi. Ah, pikir teh ka urang. Biasana urang ngaledek bae urang. Heeh, di ngaledek nyiksa we. Sarapan urang pagi-pagi ngaledeknya kan. Tahu busan. Ujung aing budak geus kamu geus kaburu paeh sih nya. Mane ka ieu kuburan aku urang yuk, ledekan deui yuk. Bisa mah, ya sugan aya pocongna mah lamun aya pocongna mah karah ku urang di. Ah, lamun aya pocong ah. Ya aja we urang mantak Jadi pocongnya kasieun. Masih aing mah kanyana. Aduh. Aduh. Kopi eueuh ya. Lanjut ya. Oh, padahal malah. Oh. Dia tuh aing hangki lanjut. Bing, bing. Dia ada yang nu kegeroan tuh. Ada yang kegeroan, ada yang tuh. Ente. Tah. Hah? Alin. Tah. Ayo tah. Dianya. Ada yang dia. Suara meong eta mah. Budak meureun nya. Hah? Budak meureun. Bener John. Heuh meureun. Dah, jentehin teh sieun urang. Tuh. Lin. Sekarang ka di mana aja lah, tanggung. Eh, kari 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 kari. Kari. Gor. Euy. Ayo emang dia. Tadi ya sih teh bisa. Ayo. Pocong kok tuh bisa loncat. Ayo. Angkat teh sieun. Kabar kan jadi pocongnya yuk. Ieu geus jadi pocong dia nyusahkeun jelema keneh bae. Ayo, ayo, ayo. Tadi dia. Di mana niukna? Tadi yuk, di dieu. Bisa diuk teu? Diuk dieu. Nih, daroreng bener nya. Heeh. Tuh izin taksi ieu, diuk tempat ieu, lupain aja keluar wae kan. Ih, paling jairan kurang yuk. Heeh, urang enak geus jadi pocong, jairan deui kurang. Geus oh kasieun urang nya pasti jeung pocong ieu. Alah lah dah. Ini merek naon sih? Garoreng apa nih? Kuik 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 kuik. Garoreng. Kuik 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 kuik. Coba, kira. Ih, rintik ah. Rintik lah. Mirip pocong. Ai si dia berhirup lagi kos kieu piledekeun jelema bae apalagi jadi pocong mah dia. Ngapa turun di itunya? Tadi ya lagi ya. Pusing sieun aja mah. Pusing sieun ah. Dina buaya jajambulan gigian ke kotok lainnya. Cek sieun meureun kami. Ah, baju sieun. Oh. Terus mabur dia lah kan itu lah kami lah mabur. Ini jadi sieun lah memang. Nih. Sieun kami ini. Mas ini Tin. Dina sarian ka dia. Oh, jadi budak kunaonnya? Orang-orang bunuh dirinya. Berberang pan ku dia dihina bae batur. Oh. Tapi biasa apa lamun aya nu bunuh diri awas sok ngawul gede ya. Teu sih, teu sieun, da beungeut ge beungeut. Ieu kabeh melas. Oh, deso kabeh ya. Oh. Eh. Isi suara naon, Bang? Bangkong. Ah, anak beureut ieu mah. Eh. Cari cari cari. Cari cari. Yuk yuk yuk. Kumaha kabarna? Ya mah kita cari Hah? kalau kuningan. Cagur, terus kali udah kenaon? Jajak oget. Oh, ada ngopi mal? Ah, ngopi lah tadi yang gorengan, ngopi ya. Ngopi. Nah, nih. Nih nah, amis apa pahit? Amis? Gorengan dari Hah? Oh, Mana ting, gorengan ting, tadi diberes aja mah ting. ah, gorengan. Oh, woi, kopi kopi bae, kopi ya, kopi ya. Kopi ngeunah. Kopi mah pahit. Eh. Aing kunaon jadi kararieu. Kunaon cari tanah. Kami dihina bae. Usaha Ku ente-ente ente tempe. dihina, diledek. Terus Kami putus asa hirup. Aja enak kamari. Dek ngaganggu bae kami mah terus. Anggeus. Get. Bar, tuh, Tuh, aya engong. ah, tuh si bopong. Balak duitna ku dia nya. Kalau mau digatak ya. Ah, Balak. oh, teu daek lain. Geura ditu. Ya itu itu. Balak. Digatakan hiji-hiji ya, lamun teu daek. Palak engo. Kudu hasil. Woi, Oh, oh, enaon? kita minta duit kok penting jeung ku babang. Tidak oget lain jeung Tigor. Heeh. Lain geus pararaeh. Kami keur beurang diusiran ku didinya ngo. Aju nek naon ieu ka dieu? Kita minta duit ku penting jeung ku babang jeung meuli gorengan. Oh, malak. Jeung meuli gorengan ngo. Mun teu dijiwirang ku aing sia nek malak ka aing mah. Kamari gorengan diberi sabelah. Uga roreng gitu teh hirup sia mah dah. Bener-bener. Aduh. Aduh. Aing dia. Ampun. Terus marabur ka ditu. Eh. Kemana masih jalan? Marena. Buka mampu dia mah. Dihirup yak dihina. Ayeuna titah malak teu menang duit. Balon. Geus ka ditu lah. Ka ditu, terus balik ka ditu. Potong diaraheun itu. Gor. Euy, Get. Ieu urang hirup oh gunana aja. Heeh. Urang diledek geus jadi pocong diledek keneh bae. Heeh, nya Get. Apa urang balik bae kitu nya? Baik ge pindah bae lah. Urang mudik bae lah. Heeh. Ulah bawa tah bawa tah. Bawa Get. Bawa ayeuna tah. Buntelan Get. Buntelan bawa. Pindah urang ka ditu ka Mars. Yuk.